Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Bismillah ma sya Allah. La yasluqul khaira illa Allah. Bismillah ma sya Allah. La yasluqus su'a illa Allah. Bismillah ma sya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya wa fil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladhi usriya bihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alladhi urija bihi ala janahi Jibril alaihi salam ila sidratil muntaha. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asma'ul qailin. Fabarakan bi dzikrihi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sa'alani al-wasilah halallahu syafa'ah. مولاي صل وسلم على. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dimuliakan kalian pangapunten sadayana pangarsa guru biasa hadir kana mahfal barakah jalaran mantena guru kalian mantena guru paparina Allah Subhanahu wa taala berkah pangulang sadayana mudah-mudahan berkah guru berkah guru sadayana mantena ulama di hari kalian ulang sadayana kabulajaran barokah ilmu iman dan amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratul kiram wa muwafaran bersama bersama pimpinan majelis taklim pemirsa al-muwafaran bersama alusan hadir di masalah selaku pimpinan majelis taklim Fathul Najah. Alhamdulillah mantena biasa hadir anu muslim boleh menghormati kalian mudah-mudahan Allah dimuliakan. Hadratul kiram wal mukarram beserta pimpinan Pesantren Arifah anu sami hadir, bagi para jenengan, para kiai anu sami hadir di mahfalah anu barokah anu biasa disepanjang hiji-hijina beribadah menjadi hormat ibadah sadayana mudah-mudahan mewakila hadirna para alim ulama, para ustaz, para guru, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun barakah dan rahmat ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Segenap keluarga besar Masjid Al-Fatih dengan pemuda anu sami hadir anu tos memperjuangkeun memfasilitasi kana diayana peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barokahna di akhirat di dunia ini Allah Subhanahu wa taala para kita biasa bersaudara papa sadayana oke kahirupanana di barokah Allah Subhanahu wa taala. Sadayana para sepuh para wargi sadaya hapunten anu kasuhun samina nu bade ngaos pangarsa pun guru bersa al-mukarram wal mukarram bersa Bang Pepet mangkana sami undur dina ieu waktu sadaya hadir sawina rencana panitia bade anjeunna anu ngaos telah mungkin dipungkas ku pangarsa pun guru pondok pesantren Al-Bardaniyah mung dina ieu waktu sabutan anu kasuhun maradenana biasa hadir mudah-mudahan pengirangan kabarokahan kamuliaan sadayana. Aparatur pemerintah para RT RW anu sami hadir oleh Bapak Kadus anu sami hadir dina ieu mahfal anu barokah anu sami beribadah dihormati kalian mudah-mudahan Allah dimuliakan. Para bapak, para ibu, pemuda, pemudi sadayana mudah-mudahan urang sadaya aya dina amal urang ibadah Allah Subhanahu wa taala aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Dari saur keterangan la syakka anna ijtima'a haula'in nas fa innahu ma dama innahu lillah aw billah fa innahu maqbulun indallah. Urang ayakeun Isra Mi'raj, urang ayakeun kukumpulan sareng niat urang lillah ikhlas karena Allah fa innahu maqbulun indallah. eta pasti diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Sok dan waktosna henteu pas, waktosna henteu wilayah henteu pas kana waktosna. Dari Isra Mi'raj mah saperang urang daganganna teh kaping sabaraha ibu? Kaping 27 Rajab. Sok sanaos ayeuna dilaksanakeun, sok sanaos langkung di tanggal 27 Rajab, sok sanaos dilaksanakeun dina sasih anu sanes, fa innahu maqbulun indallah, tetep aya dina panampian Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabab memperingati karena peringatan Isra wal Mi'raj, peringatan Maulid, peringatan Muharraman eta lain ibadah anu diperuntukkeun, lain ibadah anu dikhususkeun. Bila kaifin muzafatin dina nalika kaifiahna henteu ditangtukeun kudu kieu kumaha we carana asal niatna urang ibadah jeung hirup-hirup kana diisrakeun bau dimi'rajkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyarioskeun perkawis perjalanan Isra wal Mi'raj. Upami dicarioseun dikawit dugikeun ka akhir sigana moal beres dugikeun ka subuh. Malah tilu-tiluan oge duka margi kajantenan-kajantenanana sakitu akhirna terjadi masyhurna ulama nyarioskeun terjadina Isra wal Mi'raj dina sasih Rajab. Aya deui nu nyebatkeun dina sasih Ramadan. Aya deui anu nyebatkeun dina Rabiul Awal. Yang kesepakatan anu masyhur mah kajantenan Isra wal Mi'raj terjadina bulan Rajab. Sabab Allah Subhanahu wa taala ngunggulkeun ngamuliekeun kana hiji bulan nyaeta bulan Rajab. Tina 12 bulan teh aya 4 bulan anu dimuliakeun, minha arba'atun hurum. Aya 4 bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu tilu mah parendeng, anu hiji mah jeung teuing ibu. Anu tilu mana Dzulqa'dah, lamun kurang mah disebat teh bulan Hafid nya, bulan Hafid urang ngalaman teh. Dzulqa'dah nu kaduana Dzulhijjah, lamun kurang mah raya Rayabun. Nomor katilu Muharram, pas eta mah Hafid Rayabun Muharram berturut-turutnya sering we hiji bulan Rajab. Bulan Rajab teh dikatakan aya di ulama teh syahrul istighfar. Bulan Rajab teh hiji mangsa hiji bulan nyanyian urang nyeueurkeun babarasi. Ya, babarasi tidak dosa. Dosa nu aya dina badan urang, dimimiti rambut urang, dugikeun ka socak urang, dugikeun ka lamari urang, dugikeun ka panangan urang, dugikeun ka sampean urang sadaya diberesihan. Sabab unggal poe panangan urang dianggo dosa, sampean urang dianggo dosa, lamari urang dianggo kadolakaan terus-terusan socak urang-urang jeung waktu dianggo doraka. Baheula mah hayang ningali kadolakaan teh paling nongong ieu makanya. Ah, nongong unggul di WC, WC baheula mah paling dina bilik dina. Heuh, dina bilik kali baheula mah hayang nongong teh dedewan tengah peuting nu kajaman jam 2 jam 3. Heuh, bade tahajud meureunna urang kokorotan. Wah, biasana si eta mah sok naon sok matu jam 3 kacaina teh. Ah, urang ada di we da geus nya aja di urang mah da teh di bolongan dirina teh urang. Ada eta mah sok matu jam 3 kolokan urang eta teh bakat ku hayang ningali, bakat ku hayang ningali bari urang ada eta geus matu jam 3 kolokan we ka WC eta bener euy geus asup ka WC. Wah, Ieu kesempatan urang ieu keur gitu. Urang ada bukan kalau ari pas pola ada perlu ditanyakan ke bulan-bulan urang ditolong urang teh ari teh pas ditolong jawabannya hati-hati. Kalau tetap berkering luar biasa akan jadi aduh model rugi kalau lama itu hayang hayang ningali unu ugang apa hayang ningali kanolakan teh jangan kitu ari ayeuna ayeuna mau ada di 5 menit aya di ngomongkeun urang henteu urang ningali kitu nah paling ikhlas. Ah, pada urang ningali TV, ari ningali mah berita, ningali mah berita longsor, berita corona, berita indungna corona, indungna corona teh naon? Omikron, ningali mah makanya beres berita kali iklan, ari iklan iklan softtek. Heeh, heuh katingali ari iklan softtek besok. Nyana jeung abdi mah asa masuk akal, lamun iklan sapo ditingalikeun makena, lamun iklan baju ditingalikeun makena, tah softtek teh ditingalikeun cara makena ieu teh. Ari softtek mah kudu nama hiji jelema anu teu nyaho, dan iklan softtek aku jelaskeun kumaha cara makena, dimimiti dibuka presterna, terus disapokeun ngadinyana kudu diperhatikeun. Nya, nah aya dari iklan softtek masalah nya. Terus kalau anu unggal poe anu ditingali ku paman ge paman teh bakal ningali hakna dari hakna mah kudu paman teh ditingali dari kana Al-Qur'an ditingali dari kana hadis-hadis Nabi ditingali dari kana perkara anu sae dan urang teh dipake kamaksiatan maka bulan Rajab mah waktosna urang bersih jeung anggota badan urang dimimiti rambut setiap segala rupi anggota badan dibersihkan dina sasi Rajab. Mudah-mudahan kelas ilmu urang ngaji urang teh jadi palebur kana dosa urang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Upami nyarioskeun perjalanan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi moal beres sawengi ngan urang nyobi wae ngabahas masalah hiji pamenak Gusti Rasul waktos anjeunna nuju Isra sareng Mi'raj. Sarumanteuna ditaros sababna Isra wal Mi'raj ditaros ku para sahabat manak naon wae Gusti Rasul di ditu teh. Sarumanteuna aya salah sawios pamenak kaula marartu lailata isriyabi bi rajulin muqayyadin bi nuril ardi. Kaula dina waktu Isra wal Mi'raj ningali hiji jelema anu muqayyadin bi nuril ardi anu kinulu anu dipinuhan ku cahayana aras kalayan dina tempat martabat anu sakitu luhurna. Eta jalmi teh ulah digolongan naon. Kaula dugi ngamarkeun ka malaikat Jibril ya Jibril man hadza ieu teh saha jelema ahadza malakun nah ieu jelema teh digolongan malaikat. Saur malaikat Jibril sanes ka kanjeng Nabi sanes Gusti Rasul eta jalmi gaduh martabat derajat di sisi Allah anu sakitu luhurna kalayan dipinuhan ku cahayana aras teh lain ti bangsa malaikat. Ari pikiran Nabi, emutan Nabi pasti jalmi anu gaduh pangkat anu luhur teh digolongan malaikat. Sabab malaikat mah tara maksiat. Lamun malaikat didewan ku Allah sujud dugikeun ka poe kiamat sujud malaikat mah. Lamun Allah marentahkeun ruku ka malaikat dugikeun ka poe kiamat ruku eta malaikat. Lamun malaikat didewan tasbih ku Allah dugikeun ka poe kiamat tasbih aja. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat mah tara urang. Urang mah ku Allah dititah salat hese, dititah sedekah hese, dititah segala rupa ibadah wah hengker urang. Malaikat mah wa yaf'aluna ma yu'marun tetep ngalaksanakeun anu diparentahkeun ku Allah. Naon wae anu diparentahkeun ku Allah pasti dilaksanakeun ku malaikat. Maka pangemut nang Gusti Rasul jalmi anu cicing dina arasna Allah dina pangkat derajat anu luhur eta teh pasti di golongan malaikat. Sareng malaikat Jibril ulah lain Gusti Rasul sanes panggilan Gusti Rasul sanes malaikat. Ahadun nabi Gusti Rasul naros deui ka malaikat Jibril ahadun nabi nah ieu teh di golongan para nabi. Sebab para nabi mah kasifatanna hatina yang ada ibadah Allah Subhanahu wa taala geus pangkat nabi geus jauh geus jauh jeung urang hade masih diangkat kolom jadi nabi oge. Sangkan Gusti Rasul eta teh di golongan para nabi. Saur malaikat Jibril sanes Gusti Rasul sanes nabi sanes malaikat. Manuhu ya jago ya Gusti Rasul atuh saha eta jalmi teh meunang pangkat darajat kaluhurna di sisi Allah bagi dipinuhan ku cahayana aras Allah. Saur malaikat Jibril hadza rajulun kana fi dunya lisanuhu raqbun min dzikrillah. Ieu teh di golongan jalmi biasa di golongan model urang ngan boga pangkat derajat kaluhurna ditingali ku Kanjeng Nabi teh dipinuhan ku cahayana Allah leuwih ti para wali leuwih ti para nabi leuwih ti para malaikat. Ieu teh hadza rajulun kana fi dunya lisanuhu raqbun min dzikrillah. Saur malaikat Jibril ieu teh hiji jalmi kana fi dunya anu salami di dunyana lisanuhu raqbun min dzikrillah. Lisanna talalepas ti zikir ka Allah. Jadi lamun urang aya menang pangkat derajat anu pangluhurna leuwih ti bangsa wali, leuwih ti bangsa nabi, leuwih ti para malaikat, urang lisan urang ulah leupas dina eling ka Allah. Eling di mana? Eling teh seueur. Model ngaji model kieu disebatna di zikir tasbih oge disebatna di zikir tahmid oge disebatna zikir tahlil disebatna di zikir sholat disebatna di zikir sholawat disebatna di zikir. Maka zikir teh eling ka Allah. Dan urang anu zikir model batur mah tigana bangsa hese. Bangsa hese anu nyeurkeun tasbih subhanallah subhanallah subhanallah. Urang mah di eta madana kapanjang oge geus sabener urang mah tasbihna. Ya, geus sabener hayang buru-buru teh ka hayang buru-buru teh ka imah maca subhanallah 25 oge meureun urang mah digeput. Ah, digeput. Apa subhanallah jadi mana apa itu mah? Manawah, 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 Alhamdulillah, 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 barok, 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 barok. Tina Allah Akbar jadi barok. Nah, menang ganjaran, barok menang ganjaran, liwat hese barok mah. Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Aisyah. Cenah urang teu meunang 33, et menang 10, menang 20, sing Aisyah kok mun pikeun kahadean dina hate mah pimamanana. Ya, tapi ka kitu mah urang atuh sing aja-aja. Aya nu nyeurkeun tasbih, aya nu nyeurkeun tahmid, aya nu nyeurkeun tahlil, aya nu nyeurkeun takbir, aya nu nyeurkeun sholawat. Model katempuan urang sadayana mama leuntun, kan mama leuntun mah geuningan nu diayeuna teh sholawat. Disebutna korek mah sholawat ieu, sholawat. Sholawat teh sholawat naon teh? Nariyah ya, sholawat nariyah kan haul eta patokuan kudu urang sadayana anu lempang Cianjur nyeger mah Cianjur bae eta sholawatna. Mama leuntun nya sholawat aja gara urang Allahumma sholli sholatan henteu hancap di kitu mah geuningan. Allahumma sholli tadi kitu teh di urang mah Allah teh tadi mah geuningannya pada teh 4.414 ada urang nyepeng nyeret kayaknya aya kana 10 na ya 20 na itu 20 urang mah itu tamat ya tahu kali maca sholawat ya renang di dalam Kalimantan kayak gitu nanti nya teu urang mah bade ngadengeun sholawat sholawat kali apa yang teuing atuh sholawat nu mana we sallallahu ala Muhammad. Eta we urang salawat dan zikir eta. Sami zikir eling ka Allah bari Gusti Rasul, urang nyungkap wasilah ka Gusti Rasul, nyungkap wasilah ka Gusti Rasul supaya menang rahmat di Allah Subhanahu wa taala. Ku jalan salawatnya zikir eling ka Allah Subhanahu wa taala, urang menang syafaat di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sa'alani al-wasilah halal lahu syafa'ah kata Gusti Rasul. Jami nu ngadamel tukang lantaran sakali eta halal permainan pasti kami nyafaatan kami. Bapak urang aya di pergi dina ngayakeun Isra wal Mi'raj, dina ngayakeun muludan, dina ngayakeun sagala rupa kumpulan zikrullah kadua hiji menang hayang syafaat di Gusti Rasul, kaduana hayang dilungsurkeun rahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Salawat mah salawat nu mana wae. Bari urang ngagalong ibu atau ngagalong putra teh daripada nyanyi kepala rumah neng ngaleng geura gede geura jamu geura sakola ka Bandung kan gitu geuning ai kudu kapungkur mah bari di teh menang jajaran teh moal beunang jajaran mah beunang ya beunang salama beunang ngengkoy-ngengkoy anu jadi anakna ngengkoy-ngengkoy anu jadi indungna beunang ganjaran mah dina laguna mah ganjaran atuh ganti ku sholawat bade sholawat anu mana bade dina rengkeun mangga bade moal mangga anu di sholawatan Annabi sallallahu alaihi sallallahu Mangku budak atuh bari-bari urang teh nya mau sholawat cari sholawat mah biasana sareng anu sanes ibu bapak anu sanes mah loba aturanana kudu hadir manahna malah aya wirid-wirid atanapi zikir anu kudu dijajah heula kudu ditalqin heula. Sholawat mah kalau keterangan sok sanaos mana sok sanaos mana teu hadir hasil wae ganjaran maos sholawat ngan kade teh ulah leuwih ulah leuwih bongkana dina keterangan sholawat mah bisa hadir bisa hasil ganjaran sok sanaos hate teu hadir. Sholawat dikopokkeun, sholawat dipijekeun, Deureuh sholawat didiskokeun. Saparekan amal leuwih sebelum rek kumaha hadirna, rek kumaha nepikeun kana hatetna, lamun kauntuk, lamun katutup ku perkara anu lain. Urang mah maksudna sholawat teh muji, maksudna urang sholawat teh hayang meunang syafaat, bahkan meunang genjeran. Sholawat bagaimana wae, sekedar hadir hate, sekedar hadir aturanna, hanya gitu aturanna, masalah mah. Urang gaduh adat, urang ngadat ka kiblat, rasa di ku Kangjeng Nabi, rasa di hadirat ku Kangjeng Nabi, model dina marhaba, marhaba urang ngadeg teh dina mahalul qiyam, sedang ngarasa urang teh di hadirat ku Kangjeng Nabi. Kadang nama, maka sepuh kampung mah upami aya nu nyarame, upami aya nu meuleuh, teh langsung dibabuk, langsung dibabuk, sabab langsung hormat ka Kangjeng Nabi. Malah dina Qawaidul Muhtaramah disebutkeun upami ngaosna teh barajanji Gusti Rasul hadirna teh dina pas mahalul qiyam. Upami ngaosna adibai adiba Gusti Rasul hadirna teh dikawit ngawitan bismillah dugikeun ka dua dihadiran ku Gusti Rasul. Urang nekatkeun dihadiran ku Gusti Rasul, bahkan lain keur marhaba wungkul, urang keur kieu oge dihadiran ku Gusti Rasul. Eta lalaki atanapi hiji jalmi anu kengeng martabat anu sakitu luhurna teh bisa nu min dzikrillah, selalu eling ka Allah Subhanahu wa taala. Terus naon deui Jibril selalu naon Gusti Rasul naon deui amalanna nepikeun ka pangkat darajat luhur kitu. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Eta hatena si jelema teh selalu terpaut, selalu emut wae ka masjid. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid, inget we ka masjid teh, lain mata ukur ngadeungeun ka masjid. Terus inget we di masjid teh aya casan nganggur, ah inget we ka masjid teh aya casan si mama. Heuh, horeng kata beunah ka masjid ieu ngajaran nya obat geus we di masjid gitu. Walaupun tapi urang terpaut ka masjid teh hiji dana berjamaah di masjid, kaduana netepan di masjid, riungan musyawarah di masjid, rutinan di masjid, terus kegiatan-kegiatan nu aya di masjid. Sabab di masjid teh serius ngumpulun kegiatan-kegiatan Islami, lain ngan saukur, lain ngan saukur netepan wungkul. Model nu lapakih di dieu ugi Jumaah rutinan di masjid. Di misalnya di madrasah di dieu mah di masjid. Musyawarah anggota Islaman diayakeunana di masjid. Ayeuna riungan jadi kakak masalah agama riunganana oge di masjid. Pemeliharaan masjid terus emut hayang majukeun masjid. Sabab masjid teh hak kumpul muslim. Ari masjid teh hakna agama muslim. Lain ngan saukur geus wungkul tapi ngurus oge eta hak urang. Ayo urang ngadaek teh ngabangun daek geus hese oh dina geus urang daek berjamaah babeuh urang hese. Coba lamun aya ka kota di masjid aja anu anu ngabersihan lapangan gawe heula ieu mah kuburan. Padahal di masjid teh kudu diayakeun bagian-bagianna, hiji bagian di aya bagian beberapa saha, oh beberapa ieu unggal Jumaah si anu si anu si anu anu bagian rotinana hadiahna saha, ya protokolna saha, ngajina saha, kegiatan lawan Sabtu malam Minggu urang marhaba, dalam marhaba aya baturna disebabkeun BKM. Selama beberapa diatur dan urang pada mungkin beberapa di masjid mah hayangkeun siangna we nu aya di kota dina sajadah oge kada diburutan urang mah. Aya kotok di masjid jangan dikuledan. Awas tai kotok. Dikuledan. Datang deui ka urang, dikuledan deui dikuledan. Cek saha bolu keher. Datang deui ka urang atuh kitu di lain. Datang deui ka urang atuh urang berekeun ngan balik manten. Datang deui ka urang atuh atuh kitu hayo we dikuledan masih deui waktu nu buka puasa. Padahal mah saurna eta tai kotok eta kotok nu aya di masjid teh dibakareun urang mas kawin we dadari eta teh kotor di masjid urang dibersihan eta saurna mas kawin we kawin kawedada wedadari wedadari daekeun kitu mas kawin di kotor lain teh kotor eta ganjaranna ganjaranna lamun ibu di dieu aya nu soleha model kitu nyai mas kawin teh bade naon ah abdi mah putih kotor masjid bahaya urang tapi wedadari mah ye ku Allah diparentahkeun keur ngalayanan keur manehanana nu gemakeun ka jalmi anu sok babaresih di masjid ganjaranana jadi mas kawin keur kawin kana wedadari. Terus-terusan eta jalmi teh emut we ka masjid berjamaahna ngegepanana kegiatan-kegiatan ngasup hirup masjid. Maka alhamdulillah jalmi aya Irmas, Irmas teh ikatan remaja masjid. Aya deui Irmas nu dipanggil ikatan remako mas. Maka eta loba ikatan remako masjid. Oh jadi nu kolot lain pemuda muhadan kolot nu berjamaah kolot anu rotinan hadiah kolot untung dapati di aya Irmas maka urang beungkeut urang mah urang jejer-jejer tinggal naon tinggal lah kurang mah tinggal hiakeun tinggal ngajuruskeun kana nu sae maka kompakan alhamdulillah atos aya musyawarah aya kegiatan jarang di batur mah pemuda kitu anu hatena nyantel kana masjid mumpung aya urang gunakeun mumpung aya urang jejerkeun kana jalan tika sae tika sae eta nu alaikum bil masajid. Nomor terakhir walam yastajib li li walidayhi eta jalmi teh syarat yang pula kanu janten sepuhna nepikeun ka meunang pangkat derajat kitu di akhirat. Ku Allah Subhanahu wa taala diangkatkeun derajat bahkan di pirungan ku cahayana aras teh sareng pula kanu janten sepuhna tong boro-boro nyebutkeun embung tong boro-boro ngajengkak di piwarang kolot nyebut ah oge henteu. Baturang makarasa ayeuna nya kanu bola boga budak hiji dua lain pula euy ayeuna bisa meuli bensin mereka warung anak-anak keur nyepan HP ayeuna ningali ningali YouTube ayo bukan YouTube kan aya anu akhirnya budak sahabat umur 2 tahun 3 tahun 4 tahun karena YouTube ayo ya karena itu kan HP tidak boleh kayak minuman ini kan boleh kayak gini kayak itu sama lain kalau kamu namun lo mana mau di mana jangan beda itu lo mana di mana lo lo mana itu pakai es krim boleh kayak gini kata itu kumaha mak kanggo pan ieu teh keur ningali YouTube keur YouTube nepikeun ka hese nepikeun ka kita meuli gaji nu hese lain ngan ukur nyebutkeun ah aya nyebutkeun murah geus jalmi anu meunang pangkat darajat nu di Allah Subhanahu wa taala teh can pernah nyantuak kanu janten sepuh sepuhna urang ya Allah ka sepuh teh loba doraka loba dosa anu jadi kolot ayeuna urang jadi kolot dihidup-hidup ku budak melihat we meureunah indung urang bapak urang teh ulah kitu sarua ye lihat we ulah ngawal teh budak dagang teuing sia teh urang mah teuing leuwih budak-budak maka jalmi anu bakal menang pangkat derajat di payunan Allah Subhanahu wa ta'ala sakitu luhurna teh can kantos menjadikeun hate anu jadi kolotna boh keur aya keneh dina teu ayana sering dijarahan sering didoakeun sepuhna teh ah beubeurieun baheula ma apa keur eueuh aya keur aya keneh jarang panggih jarang urang didoakeun atuh tos pupus-pupus urang teh minang jarang ka janten sepuh atuh tos pupus-pupus urang teh minang hadiah ka janten sepuh margi teu aya anu manfaat ti janten urang ayeuna iwal kitu doa harap ka sepuh anu tos teu aya doakeun Fatihah urang memeh mah memeh segala rupa teh panggoya urang rek mayor bawa urang rek tuang karena apan kitu dunia urang teh hadir heula kan janten sepuh sakaluhur-kaluhur urang heula ila hadratin Nabi summa ila arwahi abaina wal al-Fatihah papanjang deui di luhur bukan manten engkau Fatihah gawihan dahar ari saya mah kitu wudu heula saparangkosna wudu teh urang hadiah heula ngaos heula sholawat ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim coba ieu jadi manis teh kana uyah bari ngaoskeun doa bismillahi hadiah marina eta teh mata kabul kana 70 panyawa bismillahi hadiah marina leuwih ampuh tibatan vaksin leuwih ampuh tibatan duer ya eta maca bismillahirrahmanirrahim dikotorkeun jari manis urang kana uyah benten deui sareng dibawakeun uyahna disebutna tutup ah beda deui eta mah tutup uyah mah ieu mah ngajawabkeun urang urang bismillahirrahmanirrahim marina eta teh mata ngalebur kana 70 panyawa leuwih ampuh tibatan vaksinasi jenis sungai. Mereka eta urang mah. Nah divaksin ya ongkoh divaksin ongkoh, di sungai ongkoh, urang nenek mah ngaos bismillahi hadiah marina eta urang hadiah heula kana janten sepuh supaya dari jalanana ngojor. Ha simak teh baheula tunjukna teh keur aya resep teh beuleum pedak sok mah beuleum pedak mama hadiah keun ka mah bapak teh itu mah mana sih si mah teh ah mah hadiah we ka bapak ari sederhana henteu tahu bismillahna henteu urang teh heuh resep ieu aya henteu si bapak teh resepna henteu hadiah ah ka bapak kalau urang teh bismillah henteu hadiah ah eta mah bukan rugi tah suka moal rugi teh dari jalan bismillah bismillah nah dari jalan Fatihah Fatihah nah kalau ngajarin urang di hati dina hati ya Allah mungkin Allah ngampura ka bapak abi ieu teh abi mainan karasap nami janten sepuh ya Allah mudah-mudahan dihampura dosana sepuh abi eta mah bakaran sepi dari jalanna ka janten sepuh lain nu nepi teh kaituna goreng mau kata nabi belum jatuhna tapi ganjaran amsal urang ganjaran doa urang. Jadi lamun urang hayang menang martabat derajat anu luhur di sisi Allah kahiji lisan mulut pun bin pun bin zikrillah urang seneng menang kudu eling ka Allah. Kaduana urang kudu cumanda kana kasaean kudu cumanda hate urang hayang berbuat baik-baik hayang cumanda hate urang keras-kerasan ka masjid keras nomor urang ulah nyantua kanu jasa ibu rahmat saeta pamenah dengan Gusti Rasul sareng sawiosna seueur keneh pamenah dengan Gusti Rasul waktu Isra wal Mi'raj mangginan seueur upami dicariokeun nya saur tadi oge moal beres kucing panginten anu intisari mah anu pokona mah dibahas di pangarsa guru Kersa pimpinan Majelis Taklim Fathun Najah, kersa ahad insyaallah kumantenna nu langkung kaos. Ieu baros mamang ieu mah mangsukur ganjel unggul, hapunten bilih seueur pisan kalepatanana, upami aya lepatna ti dina kabodohan pribados, upami aya leresna semata-mata ilmu ti Allah Subhanahu wa taala, kirang langkungna hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.